Lur lur itu video geus muka itu geus mulai. Oh, aing ge ah. Bubur sumsum dikunyah-kunyah. Assalamualaikum semuanya. Mantap. Asik. Jangan lupa ya dibawakan air tambal warna beureum. Ah, Arana subrek terus pencet loncengnya teking teking. Jangan lupa like, komen dan share ke teman grup-grup ya. Ya, ya. Ikan hiu makan tomat. I love you so much. Wah. Ya budak kamarana nya. Can datang kene wae. Aing ngomong kumpul jam 9. Huh. Mending aing nyantai heula di dia ah. Bermain HP ah. Kunaon sih sia nyawa sendal? Ya, sendalna pegat euy. Balaga anjing sia mah tuh da hayang wae sendal butut teh. Oh, nya aja nah. Di imah tuh aing loba tuh eger. Oh, nya. Kumaha aing karonda mah ayeuna? Iraha. Ayeuna. Jam bara sih? Jam ah, jam aing lagi. Kadang mau teh heula. Arek ka dieu. Oh, nya. Woi, brother. Oh, anjing ya budakna datang bro. Woi, urang jadi moal. Oh, hayu wae. Ayo teh. Oh, hayu. Atuh geus dijelasin sambil geus. Iya tah, nunggana tadi. Nah itu. Ayo. Ayo. Het, dah. Yeun warek ngaronda ka mana nya budak teh. Tadi jam 11 kieu aing ah. Huh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tah, sia karek datang geuning. Mana nu sejena? Teuing dah. Het, aing ah. Nyenggas, sampai dongan budak. Ieu sia meuli kopi nya. Oh, dia duitna. Kue jeung rokona ya. Rokona rokona naon? Ya, Iya. tah kudu mahi we. Kopi 2, rokok sabungkus, sana kue, kue na kue naon nih? Siap. Rokona rokok iya. Eh, Juara. Inya. Siap. Tuhan ini ya. Set. Bisa aku deung. Cing, tuh. Kasih ya. Asal. Nyaho aing itu. Coba urang-urangkeun anu mah kumaha. Ayo lah. Asa wau. Cing, cing urang bebeja. Woi. Ngopi. Het, sia. Ah, kamaran wae sia karek daratang we kieu. Aing ditangguan tepe jam 11 kieu ku aing. Masih. Jo, jangan dah kita ngalakeun pisan mah. Oh, tak ieu anjing. Ah, utang kurak sia mah ngalilakeun ah. Set dengan ah. Ah, Molor coba eh. Ya maaf atuh. Ngopi. Ya anu kita meuli kopi kamaran itu timbul-timbul di tadi goblok. Sa sisa. Si iya si Joko. Nah, main ge korot embe. Set si anjing korot embe bisa wae ka batur teh sia mah. Tadi sia. Yuk. Aduh. Pekat-pekat pan. Aduh, nya aing atuh sia mah. Budak ya. Kasih nu peka ka sia selain aing. Oh, udah kieu teh paraka aing ninggalkeun wae. Bisa wae ah. Het, dah. Ini meuli kopi ka mana datang datang aing ah. Bisa-bisa Baghdad juga goblok. Coba tayangan ke Medika. Juga aya. Blon. Yang mesti ngungsepan lain sulapan. Goblok. Ah, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Eh, sia kopi mana? Man kopi, kopi weh. Mana emang tadi mere duit berasi? Cuman mere duit goceng. Buset. Goceng. Kah goceng mana ku ieu doang kah? Huh, kitu aing mere goceng ah. Heuh. Oh, menurut aing salah duluan aing. Goblok. Nya geus atuh lah engke pentingan lah meuli kopi malah. Mas di ngaronda teh kopi ya. Engke pentingan kopina sampe saraceng deui. Yang geus dak ayeuna bakal atur rencanaan ya. Kumaha? Jadi kieu aing tiluan ayeuna rek ngalebela kontrol heula. Ke sia duaan di dieu ya teh. Oh, siap. Kumaha setuju teh ya? Setuju. Ayo. Setuju. Yang geus ya. OTW ah. Geus sia di dihan. Tuh atuh deh bareng. Ada tong leng. Aman aman. Udah lah aing ah. Tuh. Eh, heueuh eta si buluk ye. Naon? Hudangkeun. Luk, euy. Aduh. Sia mau wae. Ah, aing turun dulur. Tuh, sia mah kebiasaan. Yuk, Abang enak rek kemana sih? Urang kontrol hati luar urang. Ayo tuh milu. Tabrak dia. Kita gantian. Tuh, anjing, harendep euy ieu mah euy. Ari sia nanaonan goblok. Harendep euy. Aing mah tangannya ah. Yuk, ayo sia luk. Duh. Gimana? Sendal keren anjing. Capanda dong. Mantap, ayo. Duh, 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 duh. Aing hati dia, aing gila tadi ah. Ah, belah mana aman ya. Ayo urang kawetan ah. Ayo. Naon kawetan? Orang-orang kontrol deh kawetan. Aya jelema bisa ngajelema gitu. Heeh, bisi aya naon heuh. Geus atuh gara-gara Orang di dia carita teh keamanan. Heeh. Heuh, jadi kudu menjaga keamanan Desa, kampung. Kampung kita. Ayo, Ya, tewe. udah, gak apa-apa kita berangkat. Nah, dulu itu. Maling lain itu tuh. Dulu. Beungeut tah. Heeh, Cep. Mah ya urang. Mah, Ayo, karunan yuk. Kubugan mah. Kedeung lah, urang neangan karung. Wah, ada karung. Ini kebetulan. Ayo, urang, kenapa, kenapa, kenapa? Gede tuh karung. Kayak lamun geus karungan urang kawan mah. Siap, siap. Eh, anjing euy. Eh, aduh, aduh, aduh. Woi, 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 woi. Woi, pingsan, woi. Pingsan, pingsan. Anjing imah berat banget goblok. Goblok. Aduh. Hah, tunjuk euy. Mah ieu urang. Ya, bae. Karena urang babeja heula ka RT. Ulah ka RT. Sa, Langsung ke polisi yuk. ayo. Ya. Mana ya? Yuk, guys, iya mana nanya di dagangan ya. Heuh, tunde imah. Ayo, mari ya, pingsan ya. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Eh, mana weh? Ayo, lapor tak ke polisi tak? Kunaon, kunaon? Buset, copet, Pak. Copet. Ayo tuh, ayo. Hei, siap milu. Heeh, skin Si Joko belum. Kena, kena. Hei. Oh, ieu budak kemana sih nya? Sepi kieu gen. Ya Allah. Subhanallah, ya Allah. Tindak lanjut.